Hadis nomor berapa? 25-nya. Terus Wa'an Aisyah qala, dan dari Aisyah ia berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keayaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghsilul maniyya, mencuci air mani, summa yahruju ila sholati, teras Nabi keluar pikeun ngalaksanakeun sholat, fi dzalika tsaubi, dina eta baju anu maksudna masih kene nganggo baju anu eta anu tadi diwasu. Wa ana antulu, sedangkeun kaula kata Nabi saur Aisyah teh abdi ninggal ila asaril ghusli, kana tapak ngawasu. Hartosna ku mu diwasu ku Nabi teh ngan bagian nu aya cai mani. Jita muttafaqun alaihi, hadis ieu diriwayatkeun ku Imam Bukhari Muslim. Wali muslimin, sarta numutkeun riwayat Imam Muslim, laqad kuntu afruquhu min saubi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam farkan. Tinggalkan afruquhu min saubi Rasulillah farkan. Inaudi farkan naon? Mapul naon? Gaca atuh. Dorobtu dorban, dorobtu dorbatan, dorobtu dorban syadidan. Apa? Maf'ul mutlaha. Dorobtu dorban mah aku memukul, betul-betul memukul. Jadi dia taukid. Upami dorobtu dorbatan, aku memukul dengan satu kali pukulan. Kenal eta? Bil adan. Dorobtu dorban sadidan, aku memukul dengan pukulan yang keras. Linauihi, untuk menunjukkan macam pukulan. Yen pukulan teh keras gitu. Kata disebutna maf'ul mutlaq. Ieu afruquhu parkan. Nya, aya paham? Keur bola eta dulu. Itu santri butuh diajar mah. Keur eta keur praktek. Laqad kuntu afruquhu, jeung temen abdi parantos. Naon bu afruquhu teh? Naon bu? Naon dijar teh? Gosok. Ngerik. Jadi dikerik. Afruquhu mengerik. Naon atuh mengeriknya? Ya. Ya mengerik lah. Tahu mengerok atuh. Babaturan jeung camerok eta mah. Min taubi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tina raksukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, parkan tepika naon taukid bu, pikeun nguatkeun yen Aisyah teh leres-leres ngeri gitu. Kitu nya. Payusolli fihi, terus Nabi sholat dina eta raksukan, maksudna Nabi ngalaksanakeun sholat masih kene nganggo raksukan anu eta. Dua tak dibaca masih gak biasa. Kewe ulang terangkeun.
Wa filabdin sarta dina hiji lapan lahu baginya, bagi siapa? Bagi Nabi. Wa filabdin lahu sarta dina hiji lapan lahu baginya, bagi domir mah balik kana anu pangcaket. Tadi nu kahiji Mahmud tafaqun alaihi, nu kadua wali muslimin, ayeuna nu katilu wa filabdin lahu wa filabdin lil muslimi, sarta dina lapad nu sanes masih kene riwayat Imam Muslim, lakon kuntu ahukuhu ya bisan bidufuri min saubihi, dan sungguh jeung temen abdi naonnya Bu ahukuhu teh naonnya kumaha ngeruk lah ahukuhu teh ya bisan masih kene dina kaayaan ya bisan teh naon base bidupuri dengan kuku min saubihi dari bajunya dina raksukan Nabi. Oh nu kahiji kaayaan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mencuci air mani. Ari nu dicuci najis henteu. Najis gitu kan, Bu? Nah kan ada ulang kita harus pahami. Nah keayaan Nabi teh mencuci air mani. Kemudian Nabi keluar untuk sholat, ngange raksukan eta keneh dugi ka katingali tilas ngawasukna itu buta nu kahiji ku kecap yaksilul mania Nabi mencuci air mani. Ieu teh jadi dalil teh yen cai mani teh hukumna najis. Ari nu dicuci najis kotor. Satiap najis pasti tapi teu satiap anu kotor eta teh najis. Jadi najis teu? Bisa diterangkan mata dicuci ya berarti belum tentu saja najis. Deko sabab engke aya sabagian ulama nu ngagaduhan pamadegan ku dalil anu nembe Nabi ngawasu Nabi mencuci air mani eta teh pikeun nunjukkeun najis. Hiji nu kadua di dieu diterangkeun yen nu diwasukna teh mung raksukan nu aya cai manian. Nu teu aya cai manian mah teu diwasuk. Kengeng nya ieu dalil. Nah, kuriwayat nu kadua lakon kuntu apruquhu min saubi Rasulillah, temen abdi parantos ngeri tina raksukan Rasulullah parkan betul-betul ngeri payusolli fihi lalu Nabi sholat padanya gitu tak. Ku kecap apruquhu Nabi Aisyah ngeri. Taya nu jadi dalil yen cai mani teh teu najis. Buktosna Nabi gitu kan dina raksukanana aya cai mani tapi ku Nabi teh teu diwasu
ku Aisyah teh nya kitu deui ku Nabi, tapi ku Aisyah cukup ngan sakadar dikerik. Itu Bu. Berarti aya tapakannya. Aya pulauan gitu itu. Ya berarti kan katempo katinggal kan. Aya disebut ngeri ku baseuh. Gading. Kumaha mun baseuh? Ngeri teh. Oh. Lamun nu baseuh dikerik sanes. Dicucinya. Garingan nu tadi nu di luhur mah sok sanajan garing teu dikerik tapi dicuci gitu. Jadi nu dikerik teh nu garing nu baseuh. Nu garing. Di mana dalilna nu garing? Riwayat nu sanes tadi lepat terjemahkeun. Wa filafdin lahu sarta dina hiji lapan masih di riwayat Imam Muslim laqad kuntu aququhu bidukuri. Oh, patarosanana ngeri kunaon? Malam ku besok kengeng teu? Tah kitu. Tadi riwayat Imam Muslim mah dijelaskeun langsung gentre. Laqad kuntu aququhu yabisan. Sungguh aku mengeriknya dalam keadaan kering. Hiji tah dina riwayat nu tadi mah teu dijelaskeun keringna. Nu kadua di dieu dijelaskeun bidufuri dengan kuku ya dengan kuku jadi kuku gitu enak artinya hanya kuku eta teh ya jadi kuku gitulahnya nah kuku nah jadi Bu ngeunaan cai mani nu aya dina raksukan ku Aisyah diterangkeun bi alfadin muhtalifatin dengan lafaz-lafaz yang berbeda-beda ya. Aya wa annaha kana tagsilul maniya bi saubihi saestuna Aisyah mencuci air mani pada baju Nabi. Gitu Bu, dina riwayat nu sanes mah. Riwayat luhur mah tadi kumaha? Ini WAD ya tadi teka ieu. Kana Rasulullah yagsilul maniya. Keayaan Rasulullah mencuci air mani. Kita mencuci teh Nabi Aisyah. Kan? Lamun Aisyah lain yagsilu tapi silu damu anak. Di dia Bu redaksina yagsilul maniya. Jadi nu ngawasu teh saha? Nabi. Tinggal Bu Nabi mah teu olo-olo Pak. Tingkat Nabi wae gitu. Naon nu bisa dilakukan ku Nabi dilakukan. Tedume istri Nabi seueur hayo we marentah teu. Tah ieu nu perlu dicontoh ku urang gitu Bu. Ya sok sanajan Nabi ningkat naik harkat darajatna tapi egona teu nuturkeun naik. Urang mah naik saeutik olo-olona ge nya. Itu tah ieu urang imah. Nya urang eta mah Bu. Mutalina mawah gitu kan, kalau bah hayang tuang saena naon ngagoreng sorangan. Kalau bah rada badag we gaji rada olo-olo eta teh biasa nama. Pamagetnya. Nya uta. Ta urang mah sakapun siga kitu. Eta teh teu karasa, Bu. Hakikatna ego urang, kasombongan urang ge nuturkeun naik. Tapi di dieu urang dipaparin pelajaran sok sanajan Nabi, Bu. Ya.
Nabi tingkatan Amirul Mukminin, lamun ayeuna mah tingkatan presidena, teu siga pejabat ayeuna, aya ajudan, aya bagian rumah tangga, wah segala rupana diatur kantun am. Nabi mah teu siga kitu. Nabi mah perlu dicuci ku nyalira, diwasu ku nyalira, diwasu. Dugikan dipayun kantos didugikeun, dina hiji waktu Nabi kantos gitu kan, ngalaksanakeun salat Isya teh lebet kana sepertiga malam. Dugika para sahabat nganti ngantosan dugika naon ngaleuyeup Bu. Naon Bu ngaleuyeup teh? Kaboboan. Nalika keluar sepertiga malam, Nabi mengatakan, seandainya tidak memberatkan kepada umatku, inilah waktu yang paling utama untuk melaksanakan sholat Isya. Sholat malam, sholat Isya. Tak ternyata Nabi teh naon? Ngecos. Terang ngecos. Ya, ngecos raksukanana nu soe. Ibu gaduh raksukan nu dikecos. Wah, urang udah lekekna beak akal. Ya. Nabi mah teu tingkat kieu. Tinggal kesederhanaan Nabi punya. Padahal kanggo tingkat Nabi mah babari gampil. Pikeun ngagaduhan raksukan langkung ti eta. Tapi nah geuningan. Nabi mah jadi jalma anu ngarasa cukup naon nu aya. Kitu buta. Tah dugi ka Nabi teh kawengian. Para sahabat tos karulem nalika Nabi keluar gugah sarta salat. Kudu heula teu. Ari kula ngabatalkeun wudu teu. Mata teu aya katerangan anu ngajelaskeun nalika para sahabat kulem para sahabat wudu deui, tapi langsung ngalaksanakeun salat. Itu Bu kumaha? Ibu lamun maghrib alayeup teu kahaja. Nah sabenerna Bu saur Nabi nu paling dipikabenci ku Nabi kulem sateu acan salat Isya. Itu punya. Tah ieu mah teu dihaja juga leueup. Pas buka 7:30. Kudu deui tong. Hah? Eta apal ka mana teu karaos? Apal di mana teu karaos? Tuh, saur Nabi mah mayuri buka ila malah yuri buka. Tinggalkan sesuatu yang meragukan dan tujulah lakukan sesuatu yang meyakinkan. Ari ibu nalika kulem bisa jadi keluar angin atau pinte eta yakin ragu. Ari nu yakin naon? Nu yakin mah nalika ibu bade kulem parantos yakin kan tadi teh tos salat maghrib teu acan karaos batal ngaleuyeut. Nalika kulem nalika gugah kudu deui tong. Saur Nabi mah laksanakeun naon nu yakin, tinggalkeun nu ragu. Ari nu yakin nu mana? Urang tadi nu deui. Ari nu yakin nu mana? Urang parantos gaduh. Cenah Ustaz pan aya kemungkinan urang keluar angin jeung teu. Pan eta mah ragu. Kajaba lamun aya nu ngabejaan gitu kan. Tapi itu nya aya nu ngabejaan tadi. Nah ari gitu mah yakin maka wajib wudu. Salila teu aya bukti yen urang kaluar angin maka nu yakin urang kadu wudu mata teu kendah wudu deui. Sanes naon ieu pangalaman abdi baheula. Ditita ku kolot geus beureum teh wudu heula maneh teh.
Berada di meter nundutan bisa jadi mana teh cenah kitu tina da tahu sepuh kapungkur tak urang mah ka budak ulah nyakeun we da sepuh kapungkur teu apa kana ilmu ngan sakitu kamampuanana gitu kan tak urang mah apal nalika budak peureum dititah salat wudu heula salila teu aya bukti eta budak batal sarta tadina eta budak gaduh wudu maka sok we langsung salat sekedar wudu deui gitu Bu ya katos jadi anu ngawasuh cai mani teh saha Nabi Bapak osok Bapak nah cenah usah mun eueuh gawe berarti kurang wudu ka Nabi teh eueuh tah dina riwayat kunat sanes mabu wa annaha kana tabsilul maniyah dan saestuna jeung saestuna Aisyah mencuci ngawasuh cai mani nu aya dina raksukan Nabi tah ieu mah Aisyah. Jadi sewaktu-waktos ku Nabi, sewaktos-waktos ku Aisyah. Berarti minang nya punya. Nya minang mata kieu ge. Sawaktu-waktu ku Nabi diwasuhna, sawaktu-waktu diwasuh ku Aisyah, sawaktu-waktu dikerok ku Aisyah. Kitu meureun. Berarti kajadianana sanesa gitu tah ieu teh pikeun nunjukkeun Bu yen redaksi anu beda-beda anu dijelaskeun ku Aisyah nunjukkeun yen ngawasuhna Nabi atanapi Aisyah kana raksukan nu aya cai mani pikeun nunjukkeun yen cai mani teh teu najis buktina dina waktos nu sanes mah cukup ngan sakadar ku di kering gitu. Dina riwayat sanes Bu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos ditaros Bu malihan kieu dina riwayat Imam Al-Baihaqi mah rubbama hatathu min saubi Rasulillah wa huwa yusolli kadang-kadang aku mengeri cai mani tina raksukan Rasulullah padahal Rasulullah nuju dina kaayaan salat tadi makan diterangkeun teh pan sanes nuju salat pan dugi ka Nabi mencuci pakaiannya ya mencuci air mani dan aku melihatnya ada bekasnya kemudian beliau keluar untuk sholat jadi nyucina nuju sholat sanes nuju sholat muka dua kan aku mengeriknya betul-betul mengerik pakaian Rasulullah dan beliau sholat dengan pakaian tersebut hartosna Aisyah ngerik teh dina nalika Nabi nuju salat atau Nabi dina nalika Nabi teu salat? Teu kan? Margi naon? Kemudian Rasulullah melaksanakan salat dengan pakaian gitu. Tah dina riwayat Imam Al-Baihaqi mah rubbama hatathu min saubi Rasulillah wa huwa yusolli. Kadang-kadang aku mengeriknya ya dari baju Rasulullah padahal beliau dalam keadaan sholat. Enging Bu, isi caroge ke sholat. Ya naon atuh bisa aya remeh gitu kan. Terus dipangrokeun, enging teu. Tah eta dalil. Dina riwayat sanes Bu dan hadisnya memang mauquf ya di Ibnu Abbas Saur Ibnu Abbas suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil maniyyi
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ditaros ngenaan cai mani yusibu sauba anu kena kana baju nu mana Bu? Baju nu mana? Baju nu mana teh? Tangtosna baju anu dianggok ada jadi pakai sholat mah jadi masalah Pak ya katos deh. Nah, jadi Rasulullah ditanya mengenai air mani yang kena kepada baju nu mana? Baju yang digunakan untuk sholat. Qala Rasulullah ngawaler inna ma huwa bimanzilatil muhati saestuna cai mani teh sekedudukan bimanzilati teh. Naon sekedudukan teh Bu? Sarua gitu Bu kaayaanna teh saperti al muhati. Muhati naon? Lamun dina bahasa Arab mah Bu aya takdir nya. Terang takdir. Lamun ibu-ibu pangaosan bari nunutan sok kaluar naon? Nah eta. Jadi naon atuh? Naon nya atuh teh? Air liu lah naonnya atuh. Nyacai ya. Itulah mun dibahasakeun mah. Mitok moal pisan acai. Mukhati acai eta teh. Ya. Aduh. Salah tuh boleh muhati malain acai. Ingus. Ohel? Ya ohel. Wal busok. Naon? Ludah teh. Eta acai. Wal busak. Channel Arab. Ini atuh naon atuh? Geus dilembaskeun ya kadang begitu dulu. Nya saur Nabi Bu. Jadi kadudukan amani teh sekedudukan sarua kedudukanana sareng pohon, ingus, ohel gitu. Wal busok, acai, ya, atana piludah, wal busak, dan all Arab. Alah. Nah. Aduh. Teruslah dibayang-bayang. Aduh ya Allah. Kan bae pula ke. Nah jadi ya hukumna Bu ya, hukumna. Jadi cai mani teh sama dengan naon teh ingus nalika Bu kurang kerlu sales mah gila apa nih gitu kan. Nah kumaha lamun nganggo raksukan nu aya ohelan kenging dateu najis banget ya. Kumaha lamun aya acaya palapah sare ngacai kana ieu diambil kenging salat nganggo acuk bau acai karo daging ieu wal busak nya ya atuh dah. Jadi pakai lemas teh kadang beuki kabayang. Anu jajan channel. Bas ah diulangi deui channel Arab na mah Bu. Waqala sarta Nabi
innama yakfika cukup pikeun anjeun antam sahabu bihirqatin, ya, kamu mengusapnya dengan sobekan kain. Aya cai, aya ohel, aya dahar, nah teuing cukup dielap we. Au idhiratin atawa nganggo daun idhir. Kang idhir di urang teh aya nya kunaon baluntas ataupun bae. Tapi daun cau we katu teu naon. Mun ayeuna mangkuk tisu atuh ya. Ayeuna urang pelajari pendapat para ulama. Falqo iduna binajasatil maniyyi, maka jalmi-jalmi nu ngagaduhan pamadegan ngeunaan najisna mani ta'awwalu ahaditsal farqi, ya, mereka mentakwil atau memindahkan, ya, tina hadis eta, ya, hadis nanpu farqi itu teh mengerik bi anal murada bihi al farqu ma'a ghuslihi bil ma'i kaeta sabab nu dimaksad ngerik di dieu ma'a ghuslihi, jadi geus dikerik terus diwasu cenah kitu. Pan tadi teh ada keterangan teh seperti kan, nu kahiji Nabi mencuci air mani gitu kan, nu kadua Aisyah mengeriknya, nu katilu Aisyah mengeriknya dalam keadaan kering dengan kukunya gitu kan, aya sabar redaksi. Tanumutkeun pendapat para ulama nu ngagaduhan pamadegan yen cai mani teh najis, tah para ulama eta mentakwil memindahkan bahwa hadis tentang mengerik bu eta teh ma'a ghuslihi bil ma'i, disertai dengan mencuci dengan air. Jadi teh cukup lain kan wungkul ngerik tapi tos dikerik teh teras diwasu. Mata tong aneh lamun para ulama ieu ngagaduhan pamadegan yen cai mani teh najis. Wa qalati Syafi'iyatu, sarta pengikut Imam Syafi'i ngagaduhan pamadegan al maniyu tahirun, mani cai mani teh hukumna suci. Naon dalilna? Wastadallu ala taharatihi bihadil ahadits, sarta maranehanana ngajadikeun dalil ngeunaan sucina cai mani teh bihadil ahadits, dengan hadis-hadis ini. Wa ahadisu ghuslihi mahmulatun ala nadbi. Nah, pengikut Imam Syafi'i ngagaduhan pamadegan hadis-hadis ngeunaan Nabi mencuci air mani dimungkinkan yen eta teh lain ku sabab najis tapi anjuran nadeg teh walaisal ghuslu dalilun najasati, sarta ku mencuci Nabi cai mani teu bisa dijadikeun dalil yen cai mani teh najis gitu bu. Li ajlin nadopa, hanya sebatas nadopa. Naon nadopa teh? Anadopatu minal iman. Apa dijelaskan? Anadopa teh hanya sebatas kebersihan, wa izalatid daroni, serta menghilangkan kotoran, wa nahwihi, dan semisalnya. Qalu dugika pengikut Imam Syafi'i ngagaduhan dalil wa tasbihuhu bil buzak wal mukhot, ya, tepika ditasbihkeun disamikeun jeung buzak. Naon buzak teh teh? Channel Arab wal mukhot wingus atau dibalik wae. Dalilu toharatihi aidon, jadi dalil sucina nunamikna ohel dan
channel. Ya, dugika wal amru bimasihi, dan perintah untuk mengusap bihirqatin au inkiratin, dengan sobekan kain atau dengan kayu atau daun idhor, li ajli izalati daroni, hanya untuk menghilangkan kotornya, lain kusabab. Nah gitu. Walau kana najasan, lamun mah memang cai mani teh cenah najis, 5 ajza'a masbuhu, kenapa hanya cukup dengan mengusap. Namun memang najis mah teu kudu teu cukup diusap, tapi harus dicuci. Tapi Nabi menganjurkan cukup mengusapnya dengan sobekan kain atau dengan daun idhir. Nunjukkeun yen cai mani teh hukumna teu najis. Aya oge nu ngagaduhan pendak Bu. Aya oge nu ngagaduhan wa amma tasbihu lil mani bil pudolat, anapun mentasbihkan menyerupakan cair mani dengan pudolat. Ya bahasa Arabna ada pudolat atuh kumaha? Naon pudolat teh? Abdolu kelebihan. Pudolat teh. Abdolu teh naon? Kelebihan. Abdoliyat kelebihan gitu kan? Mata pudolat teh kelebihan. Ya, kelebihan makanan-makanan yang tidak diserap oleh tubuh, maka eta teh jadi pudolat. Kalau urang baheula nu kitu disebutna pudolat. Jadi Pak, kalau urang hafal bahasa Arab eta pinter bahasa Arab ya. Siga jelema asa adol. Ya, pandina Quran balhum adolu. Jalma-jalma anu naon Bu teh? Walaqad darokna li jahannama katsirum minal jinni wal insi. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adzanun la yasma'una biha wa lahum basarun la yubsiruna biha. Ulaika kal an'ami, mereka itu seperti binatang ternak, balhum adolu, malahan leuwih adol. Eta bahasa kolot urang. Jadi seueur Bu naon kitu? Naonnya? Remesan tina bahasa Arab. Tah ieu siga ieu pudolat gitu. Tah anapun jalma anu mentasbihkan menyamakan air mani dengan pudolat, al mustaqdaroti yang kotor, minal bauli wal goiti, dari bawal dan goit. Naon bawal? Salah. Bawal mah air kencing, mah air kencing gitu kan. Bawal. Wal goit tadi tukang ya. Kama kolahu ya, man kola binajasatihi, sebagaimana yang dikatakan oleh orang yang berpendapat cai manina najis. Maka saur pengikut Imam Syafi'i, pala kiasa ma'an nasi, ya, tidak ada kias disertai dengan nas. Jadi lamun aya nasna, lamun aya guluyur hadisna, lamun aya kasauran nabina teu kengeng dikiaskeun. Tos we katetepanana naon nu disaurkeun ku Nabi. Teruskeun alah wah bulieur buah dibaca sadayana mah. Tah mataku di dieu dina Bulughul Maromna dipaparin judul Tahqiqul Qauli fi Thaharatil Maniyyi wa Najasatihi. Kebenaran pendapat tentang sucinya mani dan najisnya mani. Tah eta dijelaskeun, diterangkeun sakitu panjang. Jadi urang mah uih deui we kana kasauran Nabi
Nabi menyamakan air mani itu dengan ingus, dengan cai, dengan dahar itu butahnya, dan Nabi memerintah cukup hanya dengan mengusap dengan kain, sobekan kain atau dengan daun hir. Kata Nabi lamun teu aya mah daun naon wae oke. Tisu. Nah, ku tisu, ku naon wae pokona mah nu penting kokotorna leungit. Sok sanajan tapakna tilasna masih kene aya. Teruskan Bu. Sangat 8. Sakari dewe nya. Hadis debu saponok ya. Hadis kedua genep. Wa an Abi Samhi katampi ti Abu Samhi. Qala Abu Samhi nyarios. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sasauran yuksalu min baulil jariyati. Lamun budak awewe ngompol kudu di cuci. Tapi wayurasu min baulil gulami hanya di yurasu tenang diperciki dengan air. Ya, kalau air kencing laki-laki, anak laki-laki ya. Bu, air laki-laki, ari kolot mah anger kudu dicuci. Ya. Dari kolot mah anget bau teu pararuku atuh, bau 7 rupa. Ya. Ya mah aya dibagi-bagi bau hangseur. Kalau mah bau boleh teh dibagi-bagi, bau hangseur dibagi-bagi ka batu tong, Bu. Ayo Bu ya, mata dina riwayat nu sanes mah ya. Jadi mana tadi teh? Dina riwayat sanes nya kala ya. Dina riwayat Ibnu Hibban katampi ti Ali bin Abi Thalib Rasulullah kantos sasauran kieu fi baulir radi'i. Bu, tentang baul. Naon baul? Baul tenan Bu? Kencing. Ar-radi'i. Radi'i naon? Aya grasok dina surat Bu An-Nisa anu hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum. Ayat surat 12 surat. Aya ka di dinya minar rodoati. Rodoah teh naon? Sesusu. Lamun ibu gaduh putra karena nena budak tatangga indungna keur ka puskesmas ceurik terus di susuan tah maka eta budak teh jadi sasusu Bu, maka haram nikah itu buta atos teh aya bapana sasusu teh bapakna sasusu teh sasusu jeung bapana sasusu panas haram teh Saun Nabi mah la rodo'ata ba'da haulaini. Teu kaasup menyusui kalau sudah lebih dari 2 tahun. Mataku nganenan mah maksimal 2 tahun. Kabayang 20 tahun. Mual 40 tahun mau nen. 2 tahun kan mau Kalau berkenalan sama. Jadi saun Nabi la rodo'ata ba'da
haulaini. Bu, tidak ada menyusui setelah 2 tahun. Gitu Bu ta. Jadi Bu, disebut menyusui maksimal 2 tahun. Naon sababna? Sabab ya, air susu itu akan bermanfaat bagi si bayi ketika bayi tersebut sebelum 2 tahun. Nalika tos 2 tahun mah da tos teu aya manfaat. Umur 35 tahun. Nah, itu teu aya. Eta lamun caroge nu talina begang nalika nikah eta teh cocok susu. Aduh jadi kieu tah. Teu aya, teu aya sabab saur Nabi oge la rodo anta ba'da haulaini. Jadi tidak termasuk menyusui kalau setelah 2 tahun. Karene sembuh. Gitunya. Aku Dan ya bujang. Ya bujang, ya bujang. Apa ya sudah. Ayeuna nerangkeun bab adab kubur ge pantes sararea pan pernah kan wae kan wae. Ya, ngan keur jalmi-jalmi tertentu mah masih kene gaib gitu. Ya. Nah, Bu, jadi teu kalebet karena menyusui kalau sudah 2 tahun. Matak naon sababna, Bu? Ya. Nalika anon kitu agama nyareatkeun nu disebut menyusui mah haulaini kamilaini liman aroda an yutimar rodoan. Apa tadi ayatnya? Apa? Surat Al-Baqarah ini? 2 tahun Bu, hamilaini teh sempurna bagi orang yang mau menyempurnakan penyusuan. Gitu tak? Nah berarti Bu, disebut menyusui mah hanya 2 tahun, lebih dari 2 tahun itu tidak disebut menyusui dan tidak ada gunanya orang menyusukan kepada anak yang geus teu aya manfaatna. Gitu tak? Karunya. Tah, teu jadi naon teh keterangkeun hilap deui muter gitu. Ya. Kumari gitu Bu. Syariat Islam nyareatkeun maksimal 2 tahun teh sabab saat itulah saat yang paling mudah untuk menghentikan anak berhenti menyusui. Sok cobaan. Nalika tos 2 tahun karunya hayo we disusuan eta leuwih hese Bu. Sok ibu-ibu aya teu ngalaman siga kitu. Langkung sesah ngalirenanana. Nalika budak tos 2 tahun masih kene di susuan langkung sesah. Memang syariat sesuai dengan kebutuhan, sesuai dengan waktu yang tepat untuk menghentikan penyusuan. Gitu putar. Nah jadi kadinya itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sasauran pi bawalir roti tentang baul kencing arrodi. Arrodi itu naon? Anak yang masih menyusui. Ya. Saur Nabi yundohu baulul gulam, ya cukup dengan diciprat air kencing anak laki-laki, wayung salu baulul jariyati dan dicuci air kencing perempuan. Naon sababna? Tapi kali beda teh. Naon sababna Bu? Hiji hadisna. Saur Abu Samhi, kuntu ahdamun nabiyya, aku pernah melayani Nabi. Pautia bihasanin au Husainin, lalu didatangkan kepada Nabi Hasan dan Husain. Gitu tak? Saur Abu Samhi teh. Dina riwayat Imam Abu Dawud mah aku melayani Nabi, kemudian Nabi mandi. Maka supaya auratnya tidak terlihat, maka wajib ditutupi. Kumaha cara nutupna? Maka saur Nabi, hendaklah kamu berbalik dan tidak boleh melihatku. Berarti Nabi mandi di tempat disebut terbuka henteu Bu, tapi di satu ruangan
di mana dina eta ruangan teh aya Abus Samhi wajib ditutup. Abus Samhi teh pamangget istri kengeng teh pamangget tinggal orang pamangget saun Nabi naon hilap ribu tidak boleh seorang laki-laki melihat aurat laki-laki yang lain dan juga tidak boleh seorang perempuan melihat aurat perempuan yang kada ibu-ibu nalika tos naon Bu di Cipanas teh tos mejai sakapeung kurang bebas dumea keur bae rada istri ngumpul awas kalau mandiin anaknya mau Bu mana saya nggak mandiin anak saya tapi udah gede anaknya malah datang kayak sok digosokan gitu baru aja kalau mandir langsung kakian terus saya digosokin mama jadi digosokin gitu mandi itu dimandian saya kengeng teh Ya bukan, alas teu kengeng anger meninggal orang teh. nu kengeng mah ku caroge nyada kitu Nabi juga mandi dengan Maimunah bersamaan menikah jeung caroge dan mata kedah tinggal kawinkeun enggak wahyu lah tinggal kawinkeun Bapaknya itu. jika dinyawakan oh jadi Nabi teh mandi di ruangan tersebut ada Abu Samhi maka saun Nabi berbaliklah ya karena cara untuk menutupi aurat yang sedang mandi supaya tidak terlihat maka orang yang ada di ruangan tersebut diwajibkan untuk berbalik tak itu Bu saparatos ngempa itu Bu disogrogkeun Hasan jeung Husain diajak ameng ku Nabi kemudian Hasan dan Husain itu kencing kepada dada Nabi pas dadana Nabi Bu pabala ala sodrihi lalu baol kencing pada dada Nabi paji itu ya uksiluhu maka aku datang untuk mencucinya untuk mencuci dada Nabi maka pakola Nabi berkata yuksalu min baulil jariyati ya lamun diwasuh mah lamun budak anak awewe gitu maka bagi air kencing anak laki-laki cukup dengan diciprat gitu Bu nah, dibedakannya Bu tadina riwayat musanes mah Bu tadi kan fi baulir rodi'i mengenai air kencing anak yang masih menyusui kumaha lamun tos reng nyusu tos pul weh barang tuang barang mam maka saur Abu Qatadah dina riwayat musanes ada malam yang ama tahnu dua ieu Bu anak laki-laki dan perempuan yang kencing ieu teh salami teu acan barang tuang paida toima di mana duana tos barang tuang gusila maka dua-duanya dicuci gitu Bu tah lamun masih keneh asi ibu eksklusifnya eksklusif naon eksklusif itu ada kecampuran kuno sanes tah naon alasanana Bu dan duka ieu kada dipilari heula numutkeun Imam Asy-Syafi'i ya naon sababna anak laki-laki air kencing anak laki-laki mah cukup diciprat saur Imam Syafi'i ya karena Allah menciptakan Adam Hawa juga diciptakan dari tulang rusuknya yang pendek maka kencing anak laki-laki dari air dan tanah sedangkan kencing anak perempuan dari daging dan darah kata alasanana numut ke Imam Asy-Syafi'i tapi Nabi mah teu ngajelaskeun alasan naon sababna tapi ka muncul syariat siga kitu awi deui we yang ieu mah pikeun lit ta'abudi pikeun ibadah itu jadi lamun misalkan anak kencing perempuan anak kencing air kencing perempuan ya air kencing anak perempuan
itu harus dicuci. Kalau anak laki-laki cukup dengan diciprat. Itulah. Tos cekap eta Bu, bersih, suci. Itunya. Tos. Cukup lah. Duh, saya disubuhkan ini.